Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu dipihormat Bapak Kepala SMA Negeri 1 Karawang, anu dipihormat guru-guru SMA Negeri 1 Karawang, tong hilap staf administrasi sareng jajarana sareng rerencangan anu kuring reueus. Wilujeng enjing sareng salam wilujeng kasadayana urang. Salawat sareng salam mugia bakal diteruskeun ka keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng ulang salaku umatna. Amin amin ya rabbal alamin. Dina kasempatan ieu punten wae kurang ngenalkeun diri. Wasta abdi Devia Angelina Sofian. Dina waktos ieu sim kuring bade ngadamel biantara ngeunaan tema Pancasila. Pancasila mangrupikeun ideologi bangsa Indonesia anu parantos janten pandangan kahirupan, pahlawan reformasi, sareng pedoman pikeun bangsa sareng nagara. Indonesia parantos mandiri salami 75 tahun. Sareng Pancasila henteu tiasa diganti. Saderek-derek sim kuring sapara kanca ngahaturkeun nuhun sareng ngahargaan pisan ka Insinyur Soekarno, Muhammad Yamin sareng Supomo anu mendesain ideologi bangsa Indonesia. Hatur nuhun ka anjeunna urang sadaya tiasa ngoptimalkeun kekuatan tarung urang pikeun membela kamerdekaan bahkan di tengah-tengah pandemi COVID-19. Bangsa Indonesia mangrupikeun bangsa anu ageng kalayan benten-benten adat istiadat sareng budaya anu dugi ti Sabang dugi ka Merauke. Saderek-derek mugia Pancasila salawasna emut sareng janten idola nomor hiji pikeun bangsa Indonesia. Urang sadayana tiasa nerapkeun nilai-nilai luhur Pancasila sareng ngamajukeunana ka sadaya panjuru dunya. Indonesia sasarengan sareng Pancasila kedah tetep unggul salamina. Ku ayana Pancasila mudah-mudahan nonoman kahirupan bangsa moal ngaraos sangsara siga nalika nagara urang dijajah, dicabut hakna. Tanpa sadar nonoman Indonesia ieu dijajah ku ideologi radikalisme ti pihak-pihak anu teu tanggung jawab. Pikeun nyingkahan ieu anu urang lakukeun nyaeta nalar Pancasila sareng ngartos hartos-hartosna. Hadirin anu bagja, mudah-mudahan pidato ieu anu kuring sampaikeun tiasa janten salah sahiji alesan urang teras-terasan nicinta Pancasila kalayan sapenuh hate. Eta pidato kuring teh hatur nuhun kana pahartosna. Mudah-mudahan ieu aya gunana dina waktos payun. Wabillahil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.